ngaranna parem mata hate tinggal ieu mah lain jang batur ka diri urang we aing si beunta pantes mata hate tinggal kitu bae masya Allah karim tah beuntakeun mata hate urang ngeunaheun beunta mata hate mah segala rupa hararampang ngarenaheun tuh itu bisa ditanya ke pemajikan kunaon mewek bae antu sajakeun teh mentu puasa teu bukan hayang bebeja tuh bebeja hayang naon mau kena segala samping segala baju segala nu penting aing izinan nyandung sia cak lu kolot sial sarua jeung ngekabentar gelap aing henteu tah ulah loba omong sayu beunta ngaranna mata hate ya Allah ya Rabbi ngeunaheun beunta mata hate ieu lah urang ramekeun maleman nisfu Saban sarua jeung ngaramekeun Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaha macam-macam lamun urang ningali dina kitab arifin kitab ahli ma'rifat urang kieu bae paling sederhana ba'da magrib maca para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah alhamdulillahirabbil alamin urang ku Gusti Allah dugi ka saahye dipaparingan nikmat sehat nikmat afiat leuwih-leuwih nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman nikmat Islam nikmat etalah nuku urang disyukuri dipake dumadeheus ka Gusti Allah Subhanahu geus loba anu nanyakeun ka sim kuring iraha cenah penutupan pengajian bari nu nanyakeun eta tilok ngaji sebenarna mah ai nu ngaji mah geus teu nanya-nanyakeun deui sebab sanajan teu ditutup ge nutup sorangan langsung pere sorangan surang ulah waka nyaritakeun penutupan ieu mah kakarake nyaritakeun pertengahan bulan urang nanggalkeunana Senin rawah teh Senin Salasa Rebo cekolot baheula mah ngahenen karasa jero teu beres Senin Salasa Rebo Kamis Jumat Sabtu Minggu Senin jadi malam Senin malam tanggal 15 disebut nisfu Sya'ban teh artina pertengahan bulan Sya'ban aya nu makekeun nisful awal malam tanggal 15 aya nu makekeun nisfu tsani malam tanggal 16 galibna sok makekeun nisful awal malam tanggal 5 jadi kepeting nisfuna aya naon kitu malam nisfu henteu aya naon pedah atani Jibril cek Kangjeng Nabi kuring kadatangan malaikat Jibril cek malaikat Jibril ya Muhammadu gum fasalli hei Muhammad udang salat cek Kangjeng Nabi wa ma hadhihi lailah emang malam naon ieu titah udang titah salat
malaikat Jibril hadhihi lailatun tuftahu fiha abwabus samai wa abwabur rahmah. Malam ieu adalah malam dibukakeun lawang langit jeung lawang-lawang rahmat. Madhi ai kitu malam naon ieu? Hiya lailatun nisfi min Sya'ban. Ieu adalah malaman pertengahan bulan Sya'ban. Langsung Kangjeng Nabi hudang wudu, salat, pas sujud kadengi ku Siti Aisyah. Dina sujudna sajada wajhiya lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu bihaulika wa quwwati. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Tuluy macana panjang. Allahumma inni terus dibaca ku Kangjeng Nabi datang kala uhsi sanaan alaika kama asnaita ala nafsi. Beres salat Siti Aisyah naros tuan malam ieu tilok biasa-biasana sujudna lillah amat aya naon emang. Oh Aisyah malam ieu teh malam nisfu Sya'ban. Man ahya lailatal id wa lailatan nisfi min Sya'ban lam yamut qalbuhu yauma matal qulub. Saha jelema anu ngahirup-hirup maleman dua lebaran Idul Fitri jeung Idul Adha oge maleman nisfu Sya'ban maka moal paeh hate ketika hate-hate manusia pararai. Dihirupkeun hate urang ku Gusti Allah jelema nu ngahirup-hirup malam lebaran, ngahirup-hirup malam nisfu Sya'ban, tah ieu hatena dihirupkeun ku Gusti Allah teu dipaeh. Panari hate nu paeh mah sanajan deukeut ka masjid teu kadeuleu paeh ka mah hate. Modar tah mah lain paeh deui. Modar deket ke majlis talim ai hate paeh mah atuh kos kakadal bae ka majlis teh sia-sia aing paeh ka hate. Mun kitu mah neulebar mun cilak mata hate. Mun kitu mah neuleus susu nu gede buringas paeh eta nu kitu. Saat-saat batur memikirkan kumaha nasib di akhirat nyana mah terus bae nyokotan duit bang ridit riba geus teu kadeuleu ku mata hate kumaha jaga di akhiratna paeh teh mata. Ajakan coba ge nu ngridit engke meuting-peuting ge ngajakan istighfar. Asana pesenen tambah deui ngriditna. Hate urang teh lamun geus paeh mah repot. Ciki soleh teh mau mobil paeh kudu didorong nu paling parah mun listrik paeh pararoe paling parah sekali bobogaan salaki paeh. Teu bisa didorong tamang. Bisa usul ka KUA tamang. Tuh jadi barang paeh teh teu bagus. Nah iyalah urang ramekeun maleman lebaran, ramekeun maleman nisfu Sya'ban. Ku urang ramekeunana teu kudu rame-rame di mana-mana, cara ngarame-rame diri ka Allah berbagai-bagai cara. Neku salat 100 rakaat mangga ngan kudu boga ijazah heula. Urang nu can diijazahan ulah sailu-iluna bid'ah. Besi di lembur aya nu ngayakeun salat nisfu Sya'ban ulah milu.
ulah engke-engkean teu puguh maksud cara jelema kuari di partai suka Golkar iya suka Golkar dek nanti memilu bae maksudna dan teu boga maksud blow on eta maksudna naon dek milu ka PDI henteu mah ngeresep bae ka bandara Beureum iya tuh kudu boga maksud naon henteu mah lah ngilu ngeungkeuy bae tolol sia iya naon is kapan aing mah pokona mah nu penting mah aya duitan bae eta mah goblok bentolol tah mah ulah engkeuy-engkeuyan teu puguh maksud geus urang lamun endek asup ka partai sing taliti selektif ieu partai naon ieu partai petilu ari partai petilu teh artina naon aing teu ngarti cenah gambarna bae eta Baitullah nu sok urang disembah teh jadi aing resep ka gambarna bae dieun bae ku sia gambar atuh di imah sia malah imah sia potongan Baitullah habak atuh aya resep ka gambarna mah sia nyaotan teh artina henteu ulah kudu ditaliti heula iya partai nanti mah Golkar Golkar artinya naon caringin tangkal caringin mah gede bisa pakai nyuhan mun rubuh katidian teh sia pae sing ade ulah main nyuhan bae kiai geus loba aja sanu karubuhan tangkal caringin malodar nyaos ya jadi taliti heula dek ka mana ieu arahna mun dek ka partai mun organisasi kudu nyaho heula arah ai kitu mah geus nyaho Golkar teh golongan karya jadi nya nama terus be berkarya artina berkarya teh digawe jadi sia teu eureun-eureun mun asup ka Golkar mah digarawe bae sia mengartikeun kitu amat iya tuh emang kos kitu eta taliti lah lamun PKB naon PKB teh partai karung bekas aduh eta taliti heula terus jadi orang asupna mantep dek naon ieu maksudna naon nu diperjuangkeunana saha huluna di dituna bel jelema bager apa henteu huluna tanyakeun heula jadi ngeunaheun urang lamun ulah engkeuy-engkeuyan teu pararuguh ieu ge aya nu ngayakeun salat malam nisfu saban milulah jangarana ge salat ulah tetep aya aturan-aturanana eta mah salat kelas tinggi nu geus bisa ceurik bari salat eta meunang da salat kos kitu urang kudu salatna ge ieu kuduna ieu diistighfaran deui salat urang mah kudu ditobatan deui salat urang mah lain ngadeuketkeun diri ka Allah ngajauhan salat urang mah sholli sunnatan nisfi sya'ban lailatul Allahu akbar 15 poe deui puasa angkaring aing kuari di PHK sial jasa ta pabrik goblok nu saurang mah Allahu akbar bejana aing dek dikirim ka Karawang sial ieu tolol personalia goblok-goblok deui Allahu akbar aing dikaluarkeun tapi pesangon teu kaluar talolol jasa ieu aja salat kos kitu heran aing mah salat si kos kitu bari ulah salat tong kos kitu tuh ya jadi salat urang mah istighfaraneun taubatan geus ulah salat geus caritana malam nisfu saban jang kelas-kelas urang mah ulah di Bandung aya di Cilember ajengan Sepudin di berjamaahkeun loba nu nentangna kiai nu barisa ngaji ulah eta mah kelas ba'dul arifin
kelas-kelas jalan menunga doana lain jang sorangan mah delok di pikiran geus nemah kumaha Allah ngatur lu di pikiran teh umat kunaon jadi kararieu umat teh mikiran Ba'dul Arifin mah kok aneh dek pilkades rakyat daratang ka kandidat marenta duit kokos gitu sih alam ku hari aneh dek ondangan minta duit dek ke rumah sakit minta duit gagaro minta duit gagaro doang atel minta duit itu sih kubaha konsep nah kokos gitu amat nah iya mikiran umat kok jadi koski aneh aya di akhir zaman koski nu mere jeung nu dibere bakal ngerbek kabeh di neraka eta nu kos kitu ngaranna ar-rasy wal murtasyifinna nyogok nu nyogok jeung nu disogok bakal ancul-anculan ngerbek di neraka di pikiran kok budaya jeung akhlak jadi koski bakal apa moal sehingga beresan negara jelema nu hayang dipilih model kos kitu wawasan urang teh kunaon kada materi ayeuna deuk milih pamimpin teh lain nu boga wawasan jang ngabeberes negara di lembur teh teu pati rarapi urusan KTP SPPT urusan berbagai-bagai urusan waris urusan rumah tangga dan lain sebagainya rukun tetangga rukun RW na rukun gitu RK rukun kampung dan lain sebagainya ieu mah geus teu mikiran bakal kumaha ke kajadianan nu mabok dipilih bae sepuguhnya na sok joget-jogedan dipilih bae haju nu ngaguguleukeunna kiai ustad ku sebab rada gede diberena pana tanya hanya sok joget sok babok pana tuh ustad ngahayu-hayu isinya nak tak ustad dobloon eta ditanya tak dobloon aduh mana eta coba ustad di blon-blon kurang mal daek itu ge ditolol-tolol mal daek sebab naon atuh bloon kabeh tah ieu urang geus datang ka zaman model kos kieu ditafakuran nah malam nisfu Saban urang doakeun ye umat ulah datang kos kararieu supaya bisa tararobat henteu mikiran sorangan umat kok jadi kararieu aneh ulah-ulah nu bodoh nu pinter nage jadi koski lain hayu wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis silih wasiatan dina hak silih wasiatan dina sabar supaya ngarareuna kabeh dina agama dina negara rapih. Nah ieu mah maleman nisfu Saban teh sakali deui lantaran ku ari mah loba pendatang bisi aya nu ngahayu-hayu ngajakan salat nisfu Saban sakali deui ulah hukumna bid'ah geus bae kanyana usil ulah bisi urang ditanyakeun ngaulah-ulah kumaha can dalilna nah bisi digitukeun ku nyana aju bae pan kolot baheula mah dalil ya pereup ya nyawa sia aya pereup ya emang aing geus kebal teu ngadalil ya asana ngababuk ka sungut sia ya asana jantowor sia ya budak kuliah mah teu nyaon jantowor naon jantowor eta bahasa Korea teh jantowor aduh guys daripada orang bakal ribut teu bagus mendingan geus ulah usil salametkeun diri urang bae sebab di akhir zaman kieu mah loba jasa paham nama lah atuh geus teu ngararaji tapi harayang jadi pendeto iya geus teu bareres tah kitu Kangjeng Nabi teh malam nisfu Saban teh jeung cak Kangjeng Nabi innallaha la yaqlu a'mal ibadi sanyana Allah ningalikeun nempokeun kana amal-amal hambana dina maleman nisfu Saban
lantaran diusulkan dilaporkan buku urang nu ayeuna ka Gusti Allah dibere buku nu anyar buku nu urang ditilep kuari simpan ke dihijikeun jang di yaumal mahsyar dihijikeun nangke bakal dihujankeun nu katarima ku leungeun katuhu saadah nu katarima ku leungeun kenca saqawah cilaka aya nu katarimana ku tonggong askos saqawah cilaka ning cilaka mantak Allahumma naon kana pananti kaleungeun teh pananti kareung ati ni kita biyamini dan terus-terusna kadila tutini kita bisimali aumi waro izhari ulah Gusti mere kitab kana leungeun kenca jeung atawa katonggong cilaka tah kuari kitab urang malam engke tah peuting magrib tah dibawa nisfu sawan peuting dibawa teh jam 12 kalau tutup dibere buku nu anyar sehingga hade di tahun ieu aya kredit aya mabok naudzubillah min aya zina naudzubillah min dan lain-lain sebagainya berbagai permaksiatan ditutup berarti buku anyar alangkah bagusna lamun buku urang ketika diangsongkeun ka Gusti Allah pinuh ku kahadean ngan kapan ayo urang mah tunduk bagus di mana jang ngaji saminggu sakali ge bari nundut datang ka imah mah remote TV deui SMS deui loba kagiatan ka dieu ka ditu mendek mana bagusna dalam saminggu mata teh coba lobaan dipake neule Quran apa lobaan dipake neule TV apa lobaan dipake neule bujur asal nu katilu tah ceuli urang lobaan dipake ngadenyekeun urayan-urayan Al-Qur'an atau bacaan-bacaan Al-Qur'an atau loba pake ngadenyekeun obrolan-obrolan gibah ujub dan lain sebagainya atau loba ngadenyekeun biduan-biduan iceli kitu keneh sungut lobaan pake ngucapkeun nu dipake karidho ku Allah atawa dipake ka bendu ku Allah leungeun dan lain sebagainya catetanana eta engke bakal aya kabeh catetanana aya mayal fizu min qaulin illa ladai ar-raqibun atid daun nu diucapkeun nu didenge ayat tulisanana malaikat raqib jeung malaikat atid renungkeun ku urang bakal kapanggih eta engke jaga di akhirat naon nu ku urang dilakukeun nu mantep Kangjeng Nabi sabulan Saban puasa teu eureun-eureun datang ka cik Siti Aisyah asana sim kuring ningali tuan teh henteu cara biasana di bulan biasa mah aya bukana aya puasa aya buka kok di bulan Saban mah ieu teu buka-buka cek Kangjeng Nabi bulan ieu teh bulan diusulkeun dilaporkeun amal-amal seluruh hamba sim kuring teh resep jasa mun kabeneran buku dilaporkeun ka Gusti Allah dalam kaayaan keur ibadah ka Gusti Allah masyaallah kata Kangjeng Nabi nu geus jelas eueuh dosaan hayangna kos kitu kunaon ai urang Bojong Cikupa pasar Kemis Onam leuwih ti heula tah bageus teu mikir-mikir kadinya ya Allah ya Rabbi tuh Kangjeng Nabi mamikiran kadinya nya entek maleman nisfu Saban ramekeun ku urang hirupkeun ku urang supaya hate urang hirup lamun hate urang hirup teu meunang neuleuh syiar agama irek naon ieu syiar ramean muludan geus aya can-can danana kakarak aya 5 juta butuhna sabaraha butuhna 30 juta kadiekeun 5 juta ayo teu naon suka cari tambahan tolol teman tah tambahan wae
ulah ngarepotkeun batur eta bentak mata hate ngaran eta bentak mata hate ngaran aya sing geletrek we keur naon ieu ngabenerkeun internet basid geus aya internetna saparo kakarak ge encan aya saparo deui encan sabaraha hitung ku sia cokot di material terapkeun ai duit ulah mikiran duit ai ka Jakarta. Wah, terberes sama pihak Pak Haji kos itu gantung habak. Plek. Terapkan ya, mesti kurang. Datang ke Imam Haji. Kita bentak mata hati kos itu. Ieu masjid ieu kaburu tah moal ieu datang ka tarawih can di keramik ieu. Can aya mah keramikna. Meuli atuh ya saminggu deui. Masyaallah ke tarawih kumaha? Atuh aya kitu. Ai meuli tah. Duit na tuh tukang bas nangis tidak nangis pokoknya mah kabeh ditangkes ku Pak Haji ngamal kebal hirup mah eta kos gitu dah masyaallah bentak mata hati eta bentak ieu mah mobil pas liwat ka masjid nu keur dibangun ditaekeun kacana geus anu nanya aing lah tolol tolol jasa lah eta ngaranna pareum mata hati tinggal ieu mah lain jang batur ka diri urang we aing si beunta pantes mata hate tinggal kitu bae masyaallah karim tah beuntakeun mata hate urang ngeunaheun beunta mata hate mah segala rupa hararampang ngareunaheun tuh sia itu bisa ditanya ka pamajikan kunaon mewek bae antu sajakeun teh menindek puasa teu boga hayang bebeja tuh bebeja hayang naon mau kena segala samping segala baju segala nu penting aing izinan nyandung geus ya cak lo kolot sial sarua jeung kabenter gelap aing henteu tah ulah loba omong geus hayu bentak ngaranna mata hate ya Allah ya Rabbi ngeunaheun bentak mata hate iyalah urang ramekeun maleman nisfu Saban sarua jeung ngaramekeun Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumaha macam-macam lamun urang ningali dina kitab arifin kitab ahli ma'rifat urang kieu bae paling sederhana ba'da magrib maca yasin 3 balik hiji yasin ka hiji minta dipanjangkeun umur jeung ibadah ka Gusti Allah subhanahu maca yasin kadua minta rezeki nu jembar jeung ibadah ka Gusti Allah subhanahu katilu minta dihampura dosa nu geus kaliwat baik anu endek kitu bere. Aduh cenah kiai kula mah kolot baheula teu bisa maca yasin. Kulhu bae. Sabaraha maca kulhuna 100.000. Jadi atakah eta ngaranna tah 100.000. Atawa salila nu maraca yasin. Yasin ka hiji anu dipimpin der nya nama kulhu. Yasin kadua salila maca yasin nya nama kulhu. Kulhu ge cenah kula mah rada balelol we cenah ge bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Salila maca. Atawa cenah bismillah ge kiai kula mah balelol. Kulhu teu maju bismillah ge teu maju. Sia mah cicing bae ngadengekeun nu maca yasin. Geus bae di ulah macana naon geus. Diuk di tengah-tengah diukna geus pokona mah kaler wetan kareup tukang aya nu maraca yasin nyana diuk di dinya geus jadi ceulik pinuh ku nu maca yasin kakara datang ka wa mal ya la abudul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un geus kos kitu geus alhamdulillah daripada HS di ditu di pos kamling dan di dinya di tengah-tengah nu maca yasin gunakeun ku urang pake wirid taqarrub ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala
Maleman eta teh maleman dihampura ku Gusti Allah seluruh dosa. Lantaran tuftahu fiha abwabur rahmah. Dibuka pintu dedeh jeung nyaah Gusti Allah. Lamun Allah ngabogaan rahmat 100, nu hiji diturunkeun ku ari ka dunya, nu 99 jaga ajang di yaumul qiyamah, yaumul mahsyar. Kuari hiji rahmat bae ge cacing ka anakna deudeuh, manu ka anakna deudeuh, hayam ka anakna deudeuh, buaya ka anakna deudeuh, ulah-ulah eta nu kaasup galakna hewan mau aya bahasa sagalak-galakna mau tilokna dahar anakna. Dilindungi ku maung anak maung tetep bae eta aya rahmat Allah hiji. Maung bae deudeuh ka anak tilok di dahar kunaon dicikupa anak dibebaskeun ka pirunan bloon eta geus biadab jasa kan jelema masyaallah borosot ngalahir dia geus teu puguh jeung puguh eueuh nu tanggung jawabna bulen balangkeun ka jalan cai kos lain manusia pan eta bapana geus puguh kabur ka mana meureun jameureun kapanggihna ge saliwat tamatas deuleu internet ditoel ajunang karak ceces kuat tepuk kudu tanggung jawab lah ya Allah di akhir zaman diri kos kieu nah maung sagalak-galakna maung tilok ngadahar anak tapi kuari bangunna loba jasa kolot ka anak biadab sabalikna anak kakolot main ancam-ancaman cakolot awas ya ku aing paehan sia cak anak dia parang sana aing sieun beureun kakolot ieu teh naonan coba eta anak jeung kolot blon kabeh ya Allah hese mudah-mudahan hese nyaritakeun anak jeung kolot kos kitu Gusti Allah urang kapanggih di zaman kuari teh model kos kitu tungtung nama indung jeung bapana teu bisa hees geuting teh mun cilak bae lantaran anak mamawa belati bae sanu nyaho beusi ngalengkah ka kamar loba dongeng napan kuari mah kolot disate ku anak kitu keneh deui beusi aya kolot di kamar bae beusi der saimah tungtung nama teh es kabehan pan ieu curiga itu curiga nih maleman nisfu Saban di samping urang tadi maca Yasin kadituna istighfar ka Gusti Allah nu loba minta hampura geus ka Gusti Allah nemah diri Gusti asana meureun sa Indonesia bahkan sadunya panglobana dosa abdi lamun batur datang ka awang-awang dosana abdi mah nyundul ka langit ustaz deui pan nyundul ka langit berarti tapi pan Gusti mah maha gopu Gusti mah maha hampura abdi malam ieu sesuai jeung ucapan Kangjeng sanajan dhaif tapi abdi percaya ka Kangjeng Nabi nah abdi minta hampura dihampura ku Gusti Allah masyaallah abdi mah tukang mabok Gusti tapi abdi tobat abdi tukang maling Gusti terutama payung mah sendal ku abdi di palingan bae ku ari geus numpuk di imah abdi tah ieu abdi hampura Gusti hampura dek dibalik-balikeun deui ku abdi sendal nu jarorena mah nu bagus teh mah dek dipake bae tah teu jadi tobat kos kitu mah tah ieu abdi tobat Gusti ka Gusti kumaha tah Gusti Allah dihampura ku Gusti Allah malam ieu maleman dibuka rahmat Allah magfirah Allah geus ku aing dihampura dosa nu geus ulah dipikiran cakal dihampura kita ku puarana Gusti Allah ngan aya Allah ngahampura illa sahiron kecuali tukang sihir teu dihampura tamat malam nisfu Saban manehna masih keneh jual beli tentang sihir atawa nyana bisa nyihir atawa geus nyihir nyana teh minggu kamari teu tobat malam eta tata teu dihampura ku Gusti
dua wa musahinan jelema anu zalim keras hatena teu daek ngahampura ka anak ka bapak ka dulur ka deung-deungeun pokona malam nisfu Saban masih kene aya di jero hate kabeung berat embung ngahampura ieu teu dihampura ku Gusti Allah. Tilu mudmina khamrin anu terus ngalanggengkeun nginum arak kamari mantes nginum minggu kamari mantes malam eta can tobat nyana masih kene cenderung hatena hayang mabok kene bae na ieu teu dihampura dosa ku Gusti Allah. Wa aqal walidain jeung anu nyentak ka indung bapa ngamarahan ka indung bapa nah mumusuhan jeung indung bapa nah ieu teh dihampura dosa eta masih ada tah hiji tukang sihir nu nyihir jual sihir nyana henteu tobat dina tobat lagi mun terus bae tetep teh dihampura. Dua musahin keras hate zalim tilu jelema anu mabok teu eureun mabokna termasuk zina kabair nomor kaopat da anu ngamusuhan indung bapa moal dihampura ku Gusti. Mantak mumpung aya kesempatan urang lia moal ka mamana lumpat kaler kidul wetan kulon ge ujung-ujungna Majapahit kapanggih jeung Allah. Dek lulumpatan ka mana urang maksiat. Ujung-ujung nama pae tetep bae kapanggih bae jeung Allah jeung Allah bakal ditanya mending kuari mungkun keur dibuka ku Gusti Allah abwabus samai wa abwabur rahmah mulai urang istighfar minta hampura ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cara nu bagus ku bacana kiai, cara nu bagus ba'da maghrib tilu yasin tadi datang ka isya. Langsung salat isya berjamaah eta termasuk ihya unis lailatul nisf. Ngehirup-hirup malam nisfu Saban. Mantes isya ka imah ngopi diuk nonton TV. Siapa emang kos gitu baik pagaweanan atuh eta mah. Oh, teu jadi deui bae dek bedang pangampura teh. Wayahna malam ke maulah. Ulah sapeting teh heula malam eta. Reup nu bagus ba urang sare udang sekitar jam 12 atau jam 1. Didinya orang mandi, wudu, sholat tahajud, sholat hajat, istighfar, astagfirullahaladzim, wa atubu ilaih. Pendek bae astagfirullahaladzim, min kulli dzambin azim, wa atubu ilaih. Abdi nyuhunkeun ka pangampura tina sakabeh dosa tina dosa nu gede jeung abdi babalik ka Gusti. Hayang nu panjang nu biasa kurang dipake ba'da salat astagfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Sok ditaban min jami'il ma'asi wal dzunub. Pek deuk nu mana bae. Antun deuk eta bae astagfirullahalazim li wa li walidayya wali jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Mangga pilih nu mana urang resep. Terus istighfar bae geus urang mah minta hampura malam engke mata. Datang ka jam 3:30. Jam 3:30 salat witir. Sholli sunatan minal witri rakaatain 11 rakaat mun teu kuat mah 7 mun teu kuat 5 mun teu kuat 3 sateu kuat teu kuat geus hiji. Cak malaikat pohara awak sakitu dedegna ngan hiji. Cak malaikat teu akur jeung tanjag. Ai awak pohara gagahna daharna ge kadeuleun ku malaikat teu pohara jasa. Ai salat witir sarakaat. Lah sia cek malaikat bego. Ulah datang ka di kitu-kitu ku malaikat. Jadi orang tegep minimal 3 geus minimal.
beres jadinya langsung ke masjid berjamaah. Malam nisfu teh dihirup-hirup kos kitu. Eta sederhana ta kos kitu tah, eta sederhana. Nu bagus bah. Tadi teh bada isya ngaji deui atau wirid datang ke jam 11 reup sare sajam atau setengah jam hudang deui tahajud terus istighfar malam eta mah hirup-hirup. Komo nu geus kolot mah ya aing datang teh moal ka malam nisfu Saban hareup. Asana moal sakeuna. Sebab karasa ku aing cangkeng geus teu cager-cager. Haju ieu nyareri awak. Asana moal, cak aing moal-moal. Tah, itu bagus eta aki-aki kos kitu tah. Asana geus moal jasa bae geus. Jadi ngagedekeun ibadah. Daripada ki aing mah geus kolot geus sehat bae. Ya asana aing mah moal paeh meureun datang ka engke mah yeuh. Tah eta teu bener tah aki-aki kos kitu. Nu bagus mah asana cak aki-aki buah isukan aing paeh. Tah. Wasiat ka pamajikanana. Mana ka Dek? Wasiat aing bisi isuk paeh. Subhanallah. Sehat-sehat wasiat. Atuh umur mah teu nyaho. Nek wasiat naon tuh? Mun ka haji paeh sih ulah kawin deui. Wah naonan. Sugan teh wasiat naon. Sok aya bae. Aya tapi teh haji wasiat kos kitu. Aing yang sehidup semati ceuk eta teh cinta aing ka sia doang bang. Ongkoh cinta ongkoh sia. Kolot bae lah kos gitu. Supaya orang di dunia bebarengan ke di akhirat bebarengan. Omatnya ulah kawin deui jeung nu sejen, ban lamun kawin jeung nu sejen engke sia di akhirat moal bisa ngahiji jeung aing. Ulah ngomong kos gitu ka haji. Kolot-kolot tinggalna. Lain kitu siapa kadeureuna aja geulis bae. Di alam ya ge jimpret saeutik. Ya Allah. Ngailah malam nisfu engke penting. Siapkan. Besi boga kegiatan-kegiatan di luar ibadah wayahna. Tarik mundur. Malam ieu mah maleman ibadah. Hiji kesempatan nu tadi dicaritakeun cek Kangjeng Nabi. Sanyajan dhaif tetep bae. Mimbabi fadailil amal urang gunakeun. Muhammadiyah mah nyengsarikeun ka ajeun keunakeun nyerieun nya nyengsarikeun urang. Cangkel nya sungutan nyengsarikeun urang. Urang ibadahnya na seuseurean wae seuri sia atuh. Sing jadi kunti anak sia. Sarikeun aing ayo ka ajeun urang mah urang nya namanya. Tah ramekeun ku urang teu kudu berjamaah kun ramekeun urang di kamar belajar nurutan wali mah ibadah teh embung kadeurean ku nu sejen hayang ku Allah bae. Urang mah we budak malaman nisfu Saban aing ngawuduk. Ieu mah teu deuk ibadah ngagedean beuteung. Aing ngawuduk. Hayo mana bedug ayo nakol bedug teu ibadah teh mah. Malah mah diadukeun ngadu bedug malaman nisfu Saban. Lain teh mah lain ngaramekeun ibadah teh mah ngan teu hees bae burung ya ramekeun siapkeun tiku hari balik ngaji hees nu anta hees ieu ngaranna kelulah jang penting persiapan geus bebejak anu di imah ka pamajikan udah diudangkeun nya jang persiapan penting geus gaji waduh hebat jasa geus tungtung nama beurang hees penting molor. Waduh jadi nikah cak pemajikan anak. Aduh Gusti Allah, ese awak dek dilempengkeun kana ibadahna teu bisa-bisa awak urang. Berarti naon tah gangguanana? Gangguanna tina makanan, minuman, dedeleuan, dedengean. Komo urang mun ngadahar duit pamere calon lurah. Datang ka bisa maca beuting istighfar ge ceuli tah tarohanana ceuli. Duit kos gitu mah nundutan bae duit kos gitu. Bere mah gua gitu. Parang sana. Teu beunang salah bensin awak teh. Teu beunang salah
dirasakan urang loba ngadahar duit pamarentah bae heulanan duit pamarentah deuleu kiai nu sok ngadahar duit pamarentah tegep ibadahan teu tegep anak teu tegep kadeuleuna batinna ge leuwih teu tegep keur meme disumbang maku pamarentah ja bagus teh kadeureuna herang eta kiai teh herang teh eta sorot batin padahal eta keneh jelema nama sieup kadeuleuna barang kuari tek aya duit ti pemerintah di dahar kadeuleuna teh bangun kumuh ai lucirna mah luciran kuari tapi batinna kumuh beda sorotna Masya Allah tah mah teu bisa dibobodo kunaon eta bensin urang dek calon kepala desa di Mamanata nu apik mah nu hayang geus ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah lah ulah ditarima duit kos kitu. Adapun milih mah kudu jebab jang pamimpin. Nu urusan di desa kumaha? Engke urusan anu patali jeung nagara tah pilih sesuai jeung hati nurani aing milih si anu lantaran si anu mah hiji ka masjid bae nomor kadua di mana ngariung aya nomor katiluna nya nama tu bisa diajak musyawarah nomor kaopatna jabangonan teh teu marahan nya nama ieu asana nu ku aing bisa dipilih ieu bisa naon gitu ngamajukeun desa minimal atuh bebersih cara zaman baheula teu kudu dibere duit henteu ta eta nu kos kitu tah tembongkeun tah Mene, Maji, nek milih mana? Tuh kumaha nu merena bangke. Poean ha. Tadi bere, moal ka ditu aing mah. Bebaskeun habek ya kos kitu ieu. Loh, Haji. Teu boga wawasan. Ulah urang mah. Lempengkeun, pilih calon kepala desa nu mana eta teh tadi. Ieu asana ieu. Sebab ieu bisa diajak musyawarah. Jadi teu kadengekeun nya nama brutal. Mergati luna jesok aya bae di masjid jati dirina geus kadeuleu ku urang ai situ mah mabok bae ngabajidor bae jeung wau jeung masjid teu wau atuh ulah dipilih sebab eta milih teh pan urang disaksian ku malaikat engke teh kapan urang bakal disidang haji malaikat ya hakikatna teh Allah eta nu mantang milih si eta kunaon lalu bawa ngomong malaikat lah lain gitu coba iya kali mah ditimbang amal eta milih kadinya kunaon panyaho eta teh sok nabok panyaho eta teh bajidor pan dipilih bae nah teu bisa jawab kan duit kan nah, mana kepala desa na calon kepala desa itu hiji sia ka ditu nah hiji ka bendera jahanam coba pan eta urang namun dikitu-kitu kumaha ieu jadi gede naon mantak milih eta oh nu mantak milih eta di desa teh pamimpin lamun teu dipilih nu mantak milih eta hiji salat aya bae nomor kadua bisa diajak musyawarah nomor katiluna jeung kula ngobrol mun nya jadi eta teh dek anu mata ku kula dipilih buktina naon jadi urang ulah lalawora milih kepala desa, milih bupati, ke partai bakal disidang. Eta teh aya tanda urang teh seluruh amal urang bakal disidangkeun. Urang teh milih eta kunaon. Mentak sararieun bagi ka dieu teh bagi sieun. Kiai-kiai anu tafakur bae mah sieun didatangan ku calon-calon kos kitu sararieun ya aing kumaha engke tanggung jawabna di akhirat. Ai gede ona merena pan di mana. Sia-sia gede ya turutan ulama-ulama nu baraheula majuna agama nu baheula ku apik apik tetep teu maju Indonesia maju agama ku wali sanga arapik ku para ulama-ulama di zaman karuhun urang Mama Bakri, Mama Syatibi, Mama Seasnawi ararapik maju agama kadeurna barang kuari ambalaya kiai-kiai
anu akur kiaina jeung ore koros naon bae dihakan ore koros mah anak bangkong lep anak lauk lep simet lep aya deui anak orai dihakan keneh bae tolol anak orai ge dihakan keneh bae bancet dihakan keneh bae nu teu dihakan aya suku nu mancing dihakan deui bae ku nya naon ieu ditarik kuntuna murudul eta ore koros sugan teh naon teu manjur ore koros teu manjur ngegel atuh lain nyerieun huntu cumplak atuh deuk naon atuh ayo keur carita sing ade urang ieu boa mangide buan teu kamalem nisbo terutama nu karolot anu geus batuk bae boa sama boa magian buan teu wayana malam engke pakelah ibadah ka Gusti Allah Subhanahu komo lamun anu geus rada beuki mamaleman ketea salat tasbih di malam nisfu Saban teh ku urang pake salat tasbih 4 rakaat besi nu encan bisa 2 rakaat tapi dipenting mah salat tasbih mah salatul lail masna sholli sunat tasbih rakaatain Allahu akbar rakaat awal biasa doa iftitah terus maca Fatihah maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu 15 terus ruku baca subhanarabbiyal azim kadituna subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah 10 samiallahu liman hamidah rabbana walakal ulah wa kasujud baca deui subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10 sujud subhanarabbiyal a'la wa bihamdihi 3 kali baca deui subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10 rabbi firli beres rabbi firli baca deui subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah sujud deui baca deui tasbihal a'la subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10 tidinya langsung naik keluar baca deui Fatihah surat subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 terus tiap rakaat kitu bae eta ngaranna salat tasbih lakukeun saumur hirup sakali cek Kangjeng Nabi mun teu bisa saumur hirup sakali lakukeun unggal poe sakali mun teu bisa unggal sapoe sapeting sakali saminggu sakali mun teu bisa saminggu sakali sabulan sakali mun teu bisa sabulan sakali sataun sakali mun teu bisa sataun sakali saumur hirup sakali nu teu bisa saumur hirup sakali mah bloon dage bloon bin tolol bin goblok teu bisa saumur hirup sakali acan pohara jasa masya Allah ima penting tah tingke selanjutnya urang rek nyaritakeun tentang masalah diat cik ajengan musannif di hati rasi wal wajhi lihurin muslimin khamsatu abiratin kamari kurang geus dijelaskeun tatu tegapan jumlahna aya 10 hiji aya nu disebut tatu kitu ariyoso marga duana tatu daniyah nomor katiluna tatu ba'diyah nomor kaopatna tatu teraheut tatu gitu mutalahimah nomor kalimana tatu simak
nomor kagenepna ieu tatu mudihah nomor ka-7 tatu hasimah nomor ka-8 tatu mutan munakilah nomor ka-8 tatu makmumah nomor ka-10 tatu damiko ta eta raheut-raheut teh geus dijelaskeun ku urang sababaraha minggu ka tukang lebeng teu inget saeutik-eutik acan poek sama sekali ieu mah deuk nyaritakeun tatu-tatu tersebut raheut-raheut tersebut eta kumaha engke kisosna diatna nah cek ajengan musannif imudihati rasi wal wajhi lihurin muslimin khamsatu abiratin eta tetep dina tatu mudihah ngaraheutan sirah ngaraheutan wajah ta eta teh anu diraheutanana jelema merdeka tur muslim 5 onta 5 onta namun hiji onta 20 juta kali 5 berarti saudara 100 juta tatu mudihamatu dihul azma jelemana tuan sirah datang kakadeuleu batok sirah atawa wajah kadeuleu tulangna sanajan ditukangkeun ceuli di dia dibacok kadeuleu tukangna ngaranna tulangna ngaranna tatu mudihah bacokan-bacokan sekitar sirah wajah tepikeun ka kadeuleu tulangna nu kitu ngaranna eta tatu raheut mudihah na ieu balsanana diatna 5 onta 100 juta jelema ngabacok sirah kadeuleu kurang batokna ajur bahkan beulah 100 onta 5 onta 100 juta berarti atawa ieuna dibacok kurang kadeuleu rahangna 100 juta mudihah teh kos itu insyaallah nomor kedua simatin maidohin asyaratun aya nu disebut tatu hasimah tatu hasimah mah ieu terkena diatna teh 10 onta lantaran hasimah mata simuhu ngancurkeun kana tulang ai tadi mah ngan sakadar kadeuleu tulang teh mun sirah kadeuleu batokna mun rahang kadeuleu tulang rahangna mun di sisi ceuli kadeuleu tulangna eta mudihah ai ieu mah kabacok atau lamun kurang make kitu halu mah remuk ngaranna tatuna tatu hasimah ieu mah 10 onta sebab leuwih dahsyat tibatan mudihah berarti lamun 10 onta hiji onta 20 juta berarti sabaraha duit 200 juta ada besi urang naudzubillah min zalikum si aju di Indonesia mah teu anggeus eueuh undang-undangna teu anggeus lantaran eueuh undang-undangna lain berarti selesai ke diselesikeunna di meja hijau terakhir di hareupeun Rabbul Jalil Gusti Allah Subhanahu sing ade insyaallah wadunahu khamsatun tatu hasimah disertai jeung ido 10 lamun teu ido ngan dibabuk doang remuk 5 lamun dibacok kadeuleu tulangna bahkan potong tulangna atawa hancur 10 lamun dibabuk doang teu kadeuleu ngan remuk 5 nu kos kitu geus anggeus diatur ya Allah ya Rabbi Gusti wakila cek sakaul mah eta mah hukumah
hukum mamaksa kadar asup kana torog menorog geus lamun sakadar dibabuk doang mah kemudian aya eumer-eumer sirah misalna atawa ieu misalna kemudian nyana aya geuneuk aya gede di dieuna ieu tulang mun dicekel nyeri ngan teu kadeuleu nah eta mah kaasupna engke Hasyimah bidunil idoh 5 onta cek sakaol eta mah sakadar hukumah teh torogna bae mun ka dokter sabaraha hukumah kos mun nakolatin khamsata asyara dina ngalaksanakeun tatu munakolah kayu malur eta mah kasupkeunana ke diatna 15 onta sebab tatu munakolah mah di samping rusak pindah posisi tulang teh ieu mah pindah posisi oh jadi acak-acakan tulangna mengsol hese dilempengkeunana ge ku tukang urut teh eta mah kudu diacak-acak heula ku diremek-remek heula karak bisa dilempengkeun ieu mah urusanana sekitar sirah netel 15 onta berarti lamun 15 onta hiji ontana 20 juta kali 15 kalian seberapa 300 juta pamamumatin zulusudia ya tatu mamumah tatu mamumah nu tablau khariyatat dimag eta mah bisa mocot kana wadah uteug ieu ngaranna tatu makmumah tatu makmumah mah tulangna kulantaran ku urang dibacokna di dieu tadi dieu doh coplok tulang coplok tulang ieu batok tulang coplok na eta mah sepertelu diat lamun diat 100 bagi 3 berarti seberapa 100 bagi 3 berarti 33 anu 30 bae kuari 33 kali 20 seberapa 3 kali 2 genep nu 3 tadi seberapa genep berarti genep ratus genep puluh nu sepertiluna entah kos gitu beki luhur diat sulusu diat walau au boha wallahu a'lam